wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahudah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil mubin wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Rabbi auzi'ni an askura nikmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa aslih li bi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadinil Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wan nasiril haqqa bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Amin. Sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Wa qala Allah ta'ala aidan bil Qur'anil karim wa bi qawlihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu syaitanu ayyuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dzikrillahi was-shalah fahal antum muntahun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad salatan taftahu lana biha babar ridho wa taisir wa taghliqu anna biha babasari wa tahsir wa takunu lana biha waliyaw wa nasir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Allahumma rabbana lakal hamdu syukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqa wa nahnu abiduka riqa wa anta lam tazal lidzalika ahla.
Allahumma ya muyassiro kulli asir, Amin. wa ya jabiro kulli kasir. Amin. Wa ya ma'mana kulli khair, wa ya mu'tiya kulli sa'ir, yassir alaina kulal asir, patai sirul asiri alaika yasir. Allahumma ya man la yahtaju ilal bayani wa tafsir, hajatuna ilaika kasir, wa anta alimum biha wa basir, ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Allahumma ahrijna min durumatil wahmi, Amin. wa akrimna binuril fahmi, waftah alaina bima'rifatil ilmi, wasahil lana abwaba fadli birahmatika ya arhamar rahimin. Kaum muslimin anu mulia, puji sareng syukur dua-duanana kagungan Allah nu Maha Ghafur. Shalawat sareng salamna mugi dilimpahkeun karuhna nu janten hambana Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oge teu kakantun kanggo kulawargina sareng para sahabatna, para tabiin, atba'i tabiin, suhada sareng para sholihin, diutamikeun kanggo urang sadayana anu sami-sami cinta jeung ngagem kana agamana. Alhamdulillah, dina saat ieu jeung dina tempat anu ieu urang sadayana sami-sami kumpul bertatap muka, bermuwajahah, bersenda gurau, dinararaga nyaksi jeung menghadiri, bahkan sebahagian mah mengikuti karena acara-acara nu ditampilkeun dina wengi ieu dikawit acara pembukaan, insya Allah nepi kana acara tuntasan moal waka baralik moal. Amin. Muga-muga doakeun rek bapak-bapakna, rek ibu-ibuna, di mana balik memeh tuntas acara nalika balikna sing ditajong. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Doa kiai teh dijabah heueuh. Kiai dilawan bener. Alangkah indahnya hidup jadi seorang kiai, dan alangkah mudahnya hidup jadi seorang kiai. Alangkah bahagianya hidup jadi seorang kiai. Ketika kiai ngaji dina panggung, begitu turun dina panggung dibayar kontan. Aya istilah kiai diayub moal. Punten ka haji abdi mah ye mangabon we wengi ayeuna mah hedoy. Termasuk di mana mayar kiai teu aya istilah kudu dipulangan. Punten we ka haji wangsulan 50.000 moal. Kiai dibayar kontan, nu korige dibayar kontan, nu hadiah dibayar kontan, nu sok dianyuk teh paling ge pamarentah. Keun wae pamarentah mah dianyuk ge, da sok rada kepluk hadirna ge pamarentah. Betul.
di Cadasari diayakeun rajaban di Arab sambutan di pemerintah teu aya samangkeluk-mangkeluk acara tingku naon acarana ya kebluk pangna kitu ge para wargi kaum muslimin anu mulia nu ieu acara sadayana tantosna semata-mata takdim takrim mahabbah jeung ngahidmat kajungjunan Nabi kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulantaran diperingati Isra jeung Mi'rajna bahasa nu sumping ka urang disebut acara Rojaban anu acara Rojaban ieu tantosna diwangun ku jamaah Masjid Jami Kampung Cicadasari Bayi Cadas sanyaho simkuring ieu kampung adalah Cicadasari ngan eta mah disebut Cadas teh panggilanana ngaran asli nama Kampung Cicadasari mugi-mugi sagala rupi pangorbanan bapak-bapak ibu-ibu tokoh terkemuka jeung masyarakat sasieun sabeunyeun leutikna ratus ribu gedena juta jeung 50 juta ku Allah subhanahu wa ta'ala sing ditampi kalawan panampian anu utami tur ngajadikeun sabab kana dihampurana dosa nu ageng jeung nu alitna malah mandar ngajadikeun sabab kana tambah-tambah kabarokahan baik salami urang aya di alam dunia terutama di mana urang geus kojor jaga di poe akhirat muga-muga sing ditambah kabarokahan ku Allah amin ya Allah ya rabbal alamin al-mukarramun sajumlahna para ulama Islam anu ngagaduhan predikat sebagai warasatul anbiya baik tinu tebihna atawa tinu caketna wabil khusus adinda yang kucintai pangersana Jang Kiai Ulum selaku pimpinan dan sesepuh pondok pesantren Al Mubarakah tereh grup teh jeung masjidna kalintang menterengna asarada rumur panon yang hareupan pondok butut kitu rek dibangun ieu teh moal arek aya eta keur pondok alhamdulillah moga-moga tahun ayeuna sing laksana amin ya Allah wal alamin jang ulun ku anjeun mugi-mugi bertambah-tambah pengetahuan agamana bertambah-tambah pangamalan ibadahna bertambah-tambah komara jeung darajatna amin nu akhirna tiasa membawakeun ka urang sadayana kana salah satu jalan jeung arah anu kintenna ngengingkeun kamanfaatan kabahagiaan lahir batin dunia diutamikeun akhirat amin ya Allah ya rabbal alamin saudara pembuka sekaligus pembuka dan penutup acara mugi-mugi anjeunna ku Allah subhanahu wa ta'ala sing dipaparinan ilmu anu manfaat betah cicing di hiji pondok pesantren ngajadikeun qurratul ain keur indung jeung bapakna hirup di alam dunia jadi jalmi nu serba amat sangat bermanfaat baik kanggo diri anjeunna maupun kanggo ibu ramana diutamikeun kanggo bangsa jeung negara amin ya Allah ya rabbal alamin kaum muslimin anu mulia para kiai geus pada paham para umat Islam sebagian parantos mengetahui bahwa Isra jeung Mi'raj dua kalimat ngarupakeun bahasa agama. Isra Mi'raj lain bahasa Sunda, Isra Mi'raj lain bahasa Jawa, Isra Mi'raj lain bahasa Malaya. Asli Isra jeung Mi'raj
jua kalimat mengarupakeun bahasa agama. Naon hartina Isra? Satu perjalanan Kanjeng Nabi di waktu malam di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang bersifat horizontal. Adapun yang namanya Mi'raj, satu perjalanan Kanjeng Nabi dari Masjidil Aqsa sampai di langit kahiji, di langit kahiji sampai di langit kedua, dari langit kedua sampai di langit ketujuh, bahkan sampai di makom Qoba Kausar al Adna, nu kitu disebutna Mi'raj. Hanya kal lamun pek Isra jeung Mi'raj dua kalimat nu ngarupakeun bahasa agama. Aslina Isra jeung Mi'raj kabeh dieu dipatakeun dina bahasa Sunda disebutna teh Isra Mi'raj. Padahal ro jeung ra sedikit banyak beda. Sampai diparut tuluy dipoekeun disebut kopra, lain kopra, beda kan? Sampai diparut tuluy dibuleut-buleut make oncom, tuluy digoreng disebut comro. Nyebut comrak salah atuh, beda comro jeung comrak. Naon comrak? Lamun pek Isrona diganti ku Isra, Mi'rajna diganti ku Mi'raj, kunaon Isrona teh Isra ke Isra Mi'raj dicepel. Luar biasa dayana. Nah, untuk lebih jelasnya, mari kita simak kasauran Allah Subhanahu wa ta'ala pada ayat pertama dalam surah Bani Israil. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Cek tadi murang kali untuk dituntaskeun ngajina eta murang kali. Subhana maha bersih dan Allah. Asra nu parantosna isrokeun ka hambana di Masjidil Haram sampai di Masjidil Aqsa udah menjadikan kebiasaan. Urang Arab di mana-mana aya perkara nu aneh bin ajaib terlebih dahulu diawali kalawan kalimat subhana. Makana agama sangat menghimbau jikalau umat Islam melihat satu perkara yang aneh baik cek adat ataukah cek agama disunatkeun ngabacakeun subhanallah. Geletikanana para wargi sadayana urang keur genah-genah leumpang tengah ning jalan, tiba-tiba aya nu kukuhaetan dina tangkal malani ditempo teh ibi-ibi, kok aya awewe kuat naik ban malani subhanallah. Nah aya awewe kulih ku jalingka. Atawa para wargi sadayana aneh cek agama di mana kanyahoan ku urang bacakeun subhanallah. Begitu urang berjalan di satu jalan papapat jeung hiji janda kapaneran pakaianana make pakaian lazy dengan mah pakaian rejing teh pakaian dalam, ari ieu ku janda dipakaian kalawan pakaian luar. Ari biti sarua jeung iwung bitu make lazy aduh jeung pacak percis beut meunang ngurung. Aneh cek agama, aneh kabina-bina masya Allah. Nah aya awewe ulih ku telengas. Aya nu kitu teh di dieu. Bikeun tukang kori nu kahiji. Keur neangan tukang kori nu kahiji teh. Naon sababna pirak deui salakina tukang kori make kudu make lezing sagala moal. Lezing. Kalau bisa dayana aneh cek agama. Makana kulantaran Allah mengawali surat Bani Israil kalawan kata subhana,
menandakan yen kejadian Isra jeung Mi'raj adalah kejadian nu amat sangat aneh luar biasa, teka pikir ku pamikiran jelema, luar daripada adat kebiasaan nu disebutna dina bahasa agama disebutna mukjizat teh. Kenaon para wargi sadayana, para nabi jeung para rasul pernah diberi mukjizat ku Allah untuk menandakan yen eta teh nabi jeung rasul cirina bogaeun mukjizat. Tiba-tiba alam kiwari mah tukang keusik kuat ngadu jadi nabi. Kadang-kadang aya jelema tukang manggul kai ngaku jadi nabi. Kadang-kadang aya jelema tukang kuli ngagarpuh kuat ngaku jadi nabi. Coba bogaeun mukjizat, teu bogaeun mukjizat, jelas nabi na bohong, rasul na sumawona. Para wargi kaum muslimin anu mulia, salah satu keanehan, salah satu kesaktian dan keajaiban yang luar biasa adalah mukjizat Nabi Isa. Allah Subhanahu wa ta'ala telah mengisyaratkan dalam Al-Quran, Ani qad ji'tukum bi ayatin mir rabbikum ani ahluku lakum minat dini kahayati toiri payakunu toiro wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta biidnillah. Pertama, Nabi Isa ngagaduhan mukjizat bisa nyagerkeun kana panyakit lolong. Rek lolong bawang jadi, rek lolong nu anyar-anyaran, cacak lolong bisa cager ku Nabi Isa komo lamun pecah. Didinya ayah hiji nabi wartosna Nabi Isa bisaeun nyagerkeun panyakit lolong jeung pecah. Di zaman baheula ayah hiji jelema ngaranna Musailimah al-Kadzab. Ieu mah kasaktianana dikatakeun sebagai ihanah, menghinakan. Bahkan jelema eta lain nabi lain rasul, justru jelema dihinakeun ku Allah. Cek Musailimah al-Kadzab, hei golongan Bani Israel, bisi terpercaya kuring ge nabi jeung rasul lain Isa wae. Naon sababna? Kuring punya kesaktian, kuring punya keanehan, kuring punya keajaiban. Naon kasaktian anjeun? Kuring sanggup nyagerkeun jelema nu boga panyakit pecah. Sok saha jelema nu parecak datang ka kuring gratis, pasti ku kuring mah teh cager. Jo teh jelema para wargi sadayana nu pecak, punten juragan Musailimah, kuring teh hayang nempo dua-duanana ti baheula, hayang cara batur boga panon teh nempo dua-duanana ulah ngeun sabelah. Ceuk Musailimah al-Kadzab, he ka dieu sok urang jampe ku kuring. Akhirna eta jelema anu pecak dijampe tuluy ditiup, beres ditiup tuluy diusap. Ari pek teh lain anu beuntak, lain anu lolong jadi beuntak, anu beuntak jadi lolong. Tungtungna nu asal pecak jadi lolong kabeh. Tipu kitu mah, itu disebut ihana, menghinakan ti Allah. Bahkan jelema eta bohong ngakuna nabi jeung rasul sanajan punya keajaiban. Tapi Nabi Isa para wargi sadayana, jo jelema nu lolong jampe usap beuntak seketika, jo jelema nu pecak datang ka Nabi Musa jampe usap seketika beuntak dua-duanana. Itu namanya mukjizat. Malah nu leuwih aneh mukjizat kanggo Nabi Isa, wa ubri'ul akmaha wal abrasa. Kanjeng Nabi Isa bisa ngahirupkeun manuk nu asalna mamanukan. Nepi mana para wargi sadayana cek Nabi Isa, hei golongan Bani Israel, ieu teh manuk apakah mama
mamanukan, jawab golongan Bani Israil nu kitu mah mamanukan. Bener dijieuna tina taneuh tuluy di huluan, tuluy di awakan, tuluy di sukuan, hek make buntut, ieu bener mamanukan. Tiup ku Nabi Isa paan puhu payakunu toiro, geleber jadi manuk beneran. Nu kitu disebutna mujizat. Malah para wargi sadayana wa uhyil mauta biidnillah, nu leuwih ajaib jeung leuwih aneh mah Nabi Isa bisa ngahirupkeun jelema nu geus maot. Aya 4 jelema nu dihirupkeun ku Nabi Isa nu bener-bener maot. Hiji nu ngaranna Ibnul Ajud. Ibnul Ajud geus dinyatakeun maot ku sararea, tuluy dibawa dina pasaran, di tengah jalan amprok jeung Nabi Isa cek golongan Bani Israil. Hei Isa, cacak anjeun Nabi jeung Rasul, setiap Nabi jeung Rasul pasti ngagaduhan mujizat dan kesaktian, coba hirupkeun deui Ibnul Ajud. Oke cek Nabi Isa. Pasaran Ibnu Ajud ditumpangkeun di luhureun jalan, pasaran eta disanghareupan ku Nabi Isa, cek Nabi Isa, ya Ibnul Ajud kum biidnillah, he Ibnul Ajud hirup deui anjeun kalawan izin Allah. Cumetang Ibnul Ajud tina pasaran, hirup deui, balik ka bapana, balik ka induna, balik ka anakna. Itu namanya mujizat. Golongan Bani Israil tetap terpercaya yang Isa sebagai Nabi jeung Rasul. Bahwa Ibnul Ajud mah can maot beneran, tadi teh heula teuing mungkuk. Sok neangan deui. Jelema nu mati geus rada lila. Kabeneran didinya aya hiji jelema ngaranna Bintul Asir. Maotna geus sape-sape geus dikubur dina kuburan. Tah cek golongan Bani Israil, iya bisa Bintul Asir mautna geus sape-sapeting, cacak anjeun Nabi jeung Rasul punya kesaktian, hirupkeun ku anjeun Isa. Oke cek Nabi Isa. Kuburan Bintul Asir disanghareupan ku Nabi Isa, cek Nabi Isa, ya Bintal Asir kum biidnillah, he Bintul Asir hirup deui anjeun kalawan izin Allah. Urumuwe kawasgaan. Bintul Asir hirup di jero kubur, datang ka darat, balik deui ka pamajikanana, balik deui ka anakna. Golongan Bani Israil tetap terpercaya bahwa nu tadi mah mati nak mati suri, mati can bener-bener mati. So neangan aya hiji golongan Bani Israil nu disebutna ajir, maotna geus 3 poe 3 peuting. Ieu bisa azir, maotna 3 poe 3 peuting dikubur. Coba sok jampe ku anjeun. Kuburan ajir eta disanghareupan ku Nabi Isa, cek Nabi Isa, ya aziro qum biidnillah, he ajir hirup deui anjeun kalawan izin Allah. Geus 3 poe 3 peuting dikubur, kuat balik deui ka alam dunia, balik deui ka pamajikanana, balik deui ka anakna, rumah tangga deui jeung anakna, kuat boga deui budak. Budakna ge bin mayit we dan ngagaweana ge mayit. Itulah mujizat. Golongan Bani Israil tetap terpercaya yang Isa sebagai Nabi jeung Rasul. Sok cek Nabi Isa neangan kuburan anu geus mangtaun-taun. Kabeneran didinya aya kuburan Sambino. Nurutkeun tareh nu aya dina batu nisan geus 4000 taun. Tah ieu kuburan milana geus 4000 taun, cacak anjeun Nabi jeung Rasul punya kesaktian dan keanehan. Coba hirupkeun deui ku anjeun Sambino. Cek Nabi Isa. Akhirna Nabi Isa yang harupan kuburan Sambino. Ya Sambino,
kum biidnillah he sambino hidup deui anjeun kalawan izin Allah kurumuy sambino hirup deui ti jero kuburan. Ceuk Nabi Isa saha ari ngaran anjeun? Ngaran kuring sambino. Sabaraha tahun anjeun dikubur? Kurang leuwih 4.000 tahun. Bagaimana kabarna anjeun? Sajroning 4.000 tahun kuring can eureun-eureun disiksa ku Allah. Dosa apa kamu? Dosa kuring teu aneh hiji waktu kuring ngarasuluh ka gunung. Balik di gunung aya suluh batur nangeuh dina tangkal kai, dipetikeun ku kuring dipake nyeuhil teu bebeja kanu bogana 4.000 tahun kuring tuluy-tuluy disiksa ku Allah. Naudzubillah. Cacak maok suluh batur dipake nyeuhil 4.000 tahun can pre-pre disiksa. Komo lamun ti pasir salam tangkal jengjeng satangkal dipaok kabeh. Bahwa kisadayana balik di parean tangkal cauh batur buahna beak dibawa kabeh, ganas batur digemol kabeh, bem batur diturunkeun kabeh anana. Cacak maok suluh cuman ukur nyeuhil teu bebeja kanu bogana 4.000 tahun ku Allah teu pre-pre disiksa. Nu matak para wargi sadayana dosa ulah rek dianggap lumayan, sanajan leutik ulah rek dianggap sepele. Leutik teh dosana dikumpul-kumpul mah jadi gede. Sasiki dua siki dikatakeun remeh, ari salolongko paling remeh kegel we geus. Patak para wargi sadayana dosa ulah rek dianggap sepele sanajan leutik, dosa ulah rek dianggap lumayan sanajan teu sabaraha, sabab leutik ge lila mah rek jadi gede. Ulama ahli sunnah wal jamaah anu dipimpin ku Abu Mansur al-Maturidi jeung Abu Hasan al-As'ari menyatakeun dosa teh aya dua rupa, aya dosa gede, aya dosa leutik. Teu aya dosa pertengahan, teu aya dosa meujeunna, teu aya. Dosa mah lamun pek teu gede pasti leutik, lamun pek teu leutik pasti gede. Ah juga dieu mah dosa teh meujeunna teu aya. Kabeh ge dosa mah dua rupa. Ima dosa gede wa ima dosa leutik. Lamun pek dosa gede hayang hapusna kudu perbuatan dosa, lamun pek dosa leutik tapi pada hubungan jeung papada jelema tetep kudu saling bebaskeun. Ngan ari dosa leutik mah para wargi sadayana kadang-kadang bisa cupar ku pagawean salat, kadang-kadang kakiparatan ku pagawean sedekah, kadang-kadang kakiparatan ku pagawean berbuat kebaikan terhadap orang tua. Manawi kitu Nabi kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadawuh, ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bihulukin hasani. Ittaqillah, umat Islam wajib takwa ke Allah. Haitsu ma kunta, di mana wae anjeun aya. Takwana umat Islam ulah salah kadar gogondokan. Takwana umat Islam ulah musim-musiman. Di masjid takwa ke Allah, di lapang ge kudu takwa ke Allah, di madrasah takwa ke Allah, di pasar kudu takwa ke Allah, di rumah takwa ke Allah, di terminal takwa ke Allah. Tekaci umat Islam takwa cuman di madrasah wungkul, nah ari balik ka imah jadi teu takwa. Leutikannana keur di madrasah mah sumuhun pulang ngadengekeun pengajian seorang kiai. Gusti abdi hampura ageng dosa, Gusti abdi hampura ageng dosa keur di madrasah.
cinung nepi ka buni, orat nepi ka tertutup. Nah ari geus tepi ka jalan asa hareudang ieu tiung, nu asal tiung dina sirah ngalek-lek jadi dina tak-tak. 2 meter deui tepi ka imah tiung dirurut dibabetkeun kana janela. Aing asa kuliku hareudang lah deui. Tepi teh ka imah ngabaragi gue awewe. Baju lekmong, calana luhureun tuur. Caritana takwa cuman di madrasah wungkul, di imah teu takwa ka pangeran. Pemerintah takwa di masjid, takwa di madrasah, di kantor teu takwa ka pangeran. Kumaha antukna? Duit negara bobol, duit rakyat dikorupsi. Apakah pemerintah seperti itu adil? Biadab terhadap negara, biadab terhadap rakyat. Dalam kitab Taysirul Akhlaq, ulama geus ngandikakeun nu disebutkeun adil rakyat terhadap pemerintah adalah mutlaqut taat. Di mana-mana orang jadi rakyat jelata, di mana-mana orang jadi rakyat biasa, wajib turut ke pemerintah. Alal mar'il muslim asamu wa ta'at bima ahabba wa kariha ila ayu maro bima siyatin fa in umiro bima siyatin falasa'a wala ta'atalah. Wajib ke setiap umat Islam turut dan mengikuti kana sakabeh aturan dan kebijakan seorang pemerintah, baik kebijakan eta dirasakeun lana nikmat atawa tegenah, tetep rakyat mah wajib turut ke pemerintah. Salagina pemerintah tidak merintahkan kepada rakyat untuk berbuat dosa ke Allah, tapi lamun pemerintah nitah ka rakyat berbuat dosa ke Allah, fala sam'a wala ta'atalah, boro-boro diikuti dan dituruti, didengar ge geus teu meunang. Itu taat adilna rakyat terhadap pemerintah. Aya adilna santri terhadap kiai, adilna santri terhadap guru. Mutlaqut taat santri kumaha guru? Cek guru berem, cek guru bodas, cek guru keduk WC, cek guru ngaji. Nah, nu kitu santri taat ka guru, adil ngaranna. Lamun santri teu ngawaro ka guru, titah ngaji teu ngawaro, titah gawe santri teu ngawaro, titah mongang WC teu ngawaro, titah miceun caguk teu ngawaro. Santri nu kitu berarti biadab terhadap guru. Dengan kata lain, santri eta teu adil terhadap maha guru. Balikeun ayeuna, kumaha nu disebutkeun adilna pemerintah terhadap rakyat? Adilna pemerintah terhadap rakyat itba'ul maisur wa iqa'u kulli dihaqqin haqqu. Ketika pemerintah bikin kebijakan dan aturan, cari kebijakan nu kira-kirana mudah dirasakeun anak rakyat, itu pemerintah adil terhadap rakyat. Tatkala pemerintah bikin kebijakan eta tempat 5 meter kali 5 meter, berarti jumlahnya 25 meter. Ari bayar pajak buat ku 100.000, berat karasana ku rakyat, berat. Pemerintah nu kitu tidak berperilaku adil terhadap rakyat. Malah para wargi sadayana wa iqa'u kulli dihaqqin haqqau, di mana aya jatah untuk rakyat jelata, di ditu sakitu kahanapna ge miskin kudu sakitu. Boga gaji 5 juta tong hayang leuwih nyokot di hidup ieu teu meunang haram, itu gratifikasi ngaranna. Gaji 10 juta geus 10 juta, gaji 20 juta geus 20 juta, aya eta aya bahan kelaleuwian teu meunang, itu gratifikasi ngaranna. Kari-kari di pusat nama utuh
yang mesti kudu sampai di rakyat kecil. Para wargi sadayana belok ke pemerintahan provinsi, ke pemerintah provinsi wah ieu lauk rek dibikin ka rakyat teu buntutna, teu susurina, teu cecepetna. Datang teh ke pemerintahan kabupaten ka mana lauk menang eueuh buntutan, susurina eueuh, cecepetna eueuh, moal salah di provinsi ieu pada ngagunyeng. Cek pemerintahan kabupaten batur nyokot, aing ge nyokot pamohalan mentas kai make kudu teu basuh teu semet aing ku aing semet bujalna. Jadi lauk geus eueuh buntutan, eueuh susurian, eueuh cecepetan. Datang ke pemerintahan kecamatan nya ka mana lauk menang eueuh buntutan teu semet huluna. Tungtungna nama bantuan ti pusat ke rakyat tapi teh ka desa kari hulu na unggul. Nu kitu pemerintah tidak amanah dengan kata lain pemerintahan yang tidak berperilaku adil terhadap rakyat. Para wargi kaum muslimin adiulia, hirup jelema di alam dunia takwa lain di kantor wungkul, takwa lain di masjid wungkul, tetap di kantor kudu takwa. Numata para wargi sadayana jelema pinter loba tapi nu bener mah langka. Eta teh nu kitu teh para wargi sadayana sarjana S1, kadang-kadang S2, kadang-kadang profesor, orang yang profesi dalam satu keahlian profesor namanya, tapi benar-benar benar, pintar-pintar tapi teu benar. Padahal para wargi sadayana ittaqillah aisuma kunta. Kadua, wa ati isayyatal hasanata tamhuha. Ngaranna ge jelema bener salilana lain malaikat, salah selama-lamanya bukan setan. Di mana-mana jelema berbuat salah tungtungan ku kealusan agar kealusan eta bisa ngahapus kana dosa. Naon hasanat kieu? Ulama teu sarua pendapatna. Seseueurna ulama nu dimaksud hasanat kieu adalah ibadah salat. Mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala ngadawu dina Al-Qur'an, aqimis sholata tarafain nahari wa zulafam minal laili innal hasanat yudhibnas sayyiat. Dirikeun ku anjeun salat isuk-isuk jeung sore-sore, wazulapa minal laili jeung sabada salat maghrib, sabab kealusan matak ngahapus kana kagorengan. Hasanat di dieu naon? Salat. Mengingat Allah keur nyaritakeun salat ditungtungan ku hasanat, berarti nu dimaksud hasanat adalah salat. Jaweh pangandika Kangjeng Nabi, as-salatu ila salati kafaratun lima bainahuma. Salat isuk, salat subuh jeung salat lohor matak ngahancurkeun kana dosa nu digawean antara subuh jeung lohor. Salat asar matak ngahancurkeun kana dosa nu digawean antara lohor jeung asar. Salat asar jeung salat maghrib matak ngahancurkeun kana dosa nu digawean antara asar jeung maghrib. As-salatu ila shalah. Nu matak para wargi sadayana ari kana dosa unggal menit unggal jam, ari kana salat pangkebluk-keblukna. Ingat para wargi sadayana dina kitab Majalisus Saniyah ada seorang ulama yang namanya Syekh Samarqandi. Di zaman Samarqandi jumeneng aya setan buluntukan kieu katempo ditanya ku hiji jelema,
aya jelema sableng kumaha sableng ngomongna teu dipikir ka itu ka dieu janji we cekur ceuk eta jelema ka eta setan tan lain kuring lamun pek hayang cara anjeun jadi setan kudu kumaha syaratna gampang hayang jadi setan manaon tinggalkeun we salat sawaktu jadi setan nu matak para wargi sadayana setan teh di masjid sakapeung balata di pengajian sakapeung balata malah di madrasah ge sakapeung balata setiap umat Islam berani ninggalkeun salat sawaktu tanpa udur jeung agama nu kitu setan gulung tukang ngaranna malah para wargi sadayana aya keneh setan gulung tukang anu sok kumalayang di jero masjid. Ingat dalam kitab Irsadul Ibad buka di mana-mana orang sholat di masjid sunat make sutra naon hartina sutra teh ciri antara orang jeung tempat sholat lamun orang asup ka masjid rek sholat sunat orang sholat teh kudu hareupeun tihan eta teh ceuk bahasa agama disebutna sutra hartina ciri sama ieu kade teu meunang diliwatan ku batur tihang eueuh di masjid nyang hareupna kana bilik antara bilik jeung urang ulah leuwih ti 3 siku bilik eta disebutna sutra dengan arti hei bapak-bapak antara bilik jeung kuring teu meunang liwat di mana liwat dorang kanungkut sabab ieu sementara adalah nu kuring itu sutra ngaranna bilik geus kabagian ku batur tihang eueuh mawa jingjingan teuneun jingjingan di hareup di mana-mana urang nyaba ka kota mawa jingjingan salat di hiji masjid teuneun jingjingan di hareup antara keunang urang jeung jingjingan eta ulah leuwih ti ukuran 3 siku jingjingan disebutna sutra nu ngandung hati hei bapak-bapak ieu kuring keur salat teu meunang liwat ka jero jingjingan sabab tempat jero jingjingan jeung kuring sementara adalah nu kuring sanajan kuring teu milu ngabangun masjid kitu pihartieunana jol weh pangandika Kangjeng Nabi ida shalla ahadukum ala sayyin yasturuhu di mana-mana marane kabeh salat di hiji masjid tuluy make ciri di hareup hei aya hiji jelema rek ngaliwat kadinya sunat ditolak gulungan kenca hei pak teu meunang liwat ieu kuring keur salat lamun jelema eta tetep wae ngaliwat ka jelema nu eta salat bari si jelema nu salat make sutra palyuqatilu fa in aba palyuqatilu teu wae rek ngaliwat kadinya gelut jeung jelema nu kitu mah fa inna ma huwa syaitonun sabab nu kitu teh setan ngaranna si horeng setan lain di terminal wongkol setan lain di lapang wongkol setan lain di leuweung wongkol jelema nu sok ngaliwat ka hareupeun jelema nu salat bari nu salatna make sutra nu kitu adalah setan gulung tukang ngaranna terus para wargi sadayana tong make kudu aneh-aneh buka dina kitab Safinah dina kitab Safinah di sisina aya bahasa wa ghairul muhtarami sittatun makhluk Allah nu teu dihargaan oleh agama makhluk Allah nu teu diajenan ku agama makhluk Allah nu teu dihormat ku agama digenep hiji jelema nu tinggal salat kadua jelema nu jinah muson katilu bagong kaopat anjing galak kafir harobi para wargi sadayana nomor kagenep poho deui jadi jelema nu tinggal salat teh para wargi sadayana martabatna sarua jeung bagong kulantaran bagong teu dihargaan sunat bagong diporo para wargi sadayana da teu aya manfaatna bagong mah sunat teh paroro
nu mata lamun aya kiai getol moro tong digenggerekeun pipirining tahajudna kiai teh keblok pipirining sodakona kiai teh keblok pipirining puasa sunatna kiai teh keblok getol moro atuh tatangga getol moro tong digenggerekeun kan wae da moro bagong ge sunat ngeun kade ari moro bagong hukumna sunat nalika balik moro mau ganas batur teu meunang aneh eta mah para wargi sadayana bagong sunat diporo padahal ngitung kakituna para wargi sadayana bagong jeung jelema ceuk sim kuring mah sarupa panona jelema dua bagong ge panona dua jelema leungeunna dua bagong ge leungeunna dua jelema sukuna dua bagong ge sukuna dua kacek bedana ari bagong mah tara salat jelema osok salat jelema tara salat percis bagong para wargi sadayana kitu kadua katilu makhluk Allah nu teu dihargaan ku agama teh wal kalbul akuru anjing galak alias anjing edan ari anjing dina sarah kitab Sapinah aya 3 rupa aya anjing disebutkeun anjing pasar naon anjing pasar dipake moro keblok surantal sirintil kana hayam batur tara buga gegel kana domba tara buga gegel ka jelema tara anjing eta teu aya manfaatna teu aya madaratna kacek anjing eta sok modal dina teras batur lain salah anjing salah nu boga teras teu dipager anjing eta teu meunang dipaehan naon sababna anjing punya hak untuk hidup selama-lamanya. Nomor katelo aya anjing teh anjing edan teu aya manfaatna madarat salilana para wargi sadayana. Nomor kedua anjing teh aya anjing nu manfaat anjing mana anjing herder anjing bapak polisi eta mah bisa dipake neangan narkoba bisa dipake neangan pembunuh bikai basket gasak pake neangan ayeuna bangsat jeung sajabana anjing nu sarupa kitu haram dipaehan sabab anjing nu kitu anjing anu amat sangat bermanfaat dua. Nomor katilu anjing teh aya nu madarat salilana anjing edan sok anjing edan mah para wargi sadayana dibawa moro bagong taradaekeun pagawean telat surantal sirintil ka babaturanana jo jelema disegag ngegel ka jelemana jadi edan ngegel ka babaturanana jadi edan teu aya manfaatna anjing edan es kuning madarat salilana makana agama nangkukeun anjing edan sunat diporo nu matak baheula mah para wargi sadayana di mana-mana aya anjing edan turun kiai keluar kiai mawa panakol bedug pemerintah mawa pejil rakyat biasa rame-rame aya naon anjing edan poro padahal para wargi sadayana ceuk agama jelema nu tinggal salat sawaktu jeung anjing edan teh sarua kunaon ari anjing edan diporo ari tatangga nu tara salat diantep kudu nama tatangga nu tara salat oh kusarea itu anjing edan. Nomor katilu para wargi sadayana wa khaliqin nasa bihulukin hasani di mana-mana anjeun bertatangga di mana anjeun campur gaul jeung sasama jelema ciptakeun akhlak luar biasa alusna akhlak budi pekerti luar biasa kumaha sementara
nyiptakeun akhlak nu halus para wargi sadayana di mana-mana urang bertatangga jeung hiji tatangga laksanakeun hak katatanggaan urang. Nabi kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadawuh, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarosa, jalma nu percaya yen Allah sebagai pangeran jeung percaya yen akhir kemudian bakal aya hari akhirat, fal yukrim jaroh, mulyakeun ku anjeun tatangga. Kumaha ngamulyakeun tatangga? Kumaha tatanggana? Tatkala tatangga urang profesina sebagai kiai, onang kiai di mana aja, itu ngahargaan ka tatangga. Ieu mah para wagi sadayana bertatangga jeung kiai, bertatangga jeung masjid, bertatangga jeung pondok pesantren, dak hajat nabuh dan duutan unggul, berarti jelema sarupa kitu geus teu ngahargaan ka kiai. Hargaan kiaiana di mana tatangga urang berekonomi teh eta tatangga urang ngawarung hargaan warungna, di mana barang beli gampang anu jauh mudah keteula beulina eta teh tatangga asal harga sarua. Urang rek meuli minyak di ditu sakilona 5.000, di dieu ge tatangga urang 5.000, meuli minyak gampang tilu jauh tilu da keteula. Naon sababna? Hirup urang jeung tatangga itu payukrim jauh. Di mana tatangga urang profesina sebagai tukang kulit, di mana urang rek kulikeun gampang anu jauh mudah keteula, kulikeun jeung gawekeun di urang asal hargana sarua. Urang rek ngabangun imah, tatangga urang profesina bas dengan bas gampang jauh mudah keteula gawekeun asal per hari na sarua, itu ngahargaan ka tatangga. Numatak para wargi sadayana dina hadis Mu'ad bin Jabal. Mu'ad bin Jabal pernah ngaros ka Kangjeng Nabi, Gusti sabaraha hiji ari hak katatanggaan? Jawab Kangjeng Nabi, hiji hak tatangga jeung tatangga ida marido udtah, di mana tatangga urang gering longok ku anjeun. Ieu mah boga tatangga geus sabulan gering wacan nonghol-nonghol ka tatangga. Ulah kitu riksakeun tatangga urang nu keur gering, longok tatangga urang nu keur gering, boga duit bere teu boga duit, teu naon-naon teu mereke. Naon sababna? Hak tatangga jeung tatangga di mana tatangga urang gering untah longok ku anjeun. Nomor kedua, wa idamata sayatah, di mana-mana tatangga urang maut milu jajak apa kuburan. Para wargi sadayana ieu mah tatangga maut teu ngarisakeun ka imah-imahna acan, sumawana milu nyolatkeun, sumawana milu jajak ka pakuburan, tahlilannya kuat teu milu. Ya Allah ya Rabbana, para wargi sadayana tatangga maut sayata milu jajak urang ka pakuburan. Malah para wargi sadayana wa idastakrodda istakrodda, di mana-mana tatangga urang rek ngahutang duit ka urang, rek ngahutang pare ka urang, rek ngahutang beas ka urang, istakrodda lamun urang nyampak boga bere. Ari bahasa urang mah nginjeung, padahal benerna lain nginjeung tapi kudu ngahutang. Ari nginjeung mah kudu kana bedog, nginjeung mah kudu garpu, nginjeung mah ragaji, nginjeung mah palu, pacul, garpu, itu nginjeung. Ari duit mah lain kudu nginjeung beas jeung pare, tapi kudu ngahutang. Di mana-mana tatangga urang datang ka urang nu maksudna rek ngahutang duit, rek ngahutang pare jeung beas, urang nyampak boga ciri hak katatanggaan bere ku urang. Naon sababna para wargi sadayana?
Dina hadis Isra Kangjeng Nabi ngadawu laqad ra'aitu maktuban ala babil jannati as-sadaqatu bi asarin wal qardu mah bisama niata asaro. Sabener-benerna kaula yakin geus ningali dina waktu kaula diisrokeun ku Allah ngajeblak ayat tulisan dina luhureun pantos surga. Sedekah mah hiji dibales ku 10, tapi ngahutangkeun mah hiji dibales ku 18. Kangjeng Nabi rasa aneh naros ka Jibril ari sedekah hiji dibales ku 10, ari ngahutangkeun hiji dibales ku 18. Jadi anak itu alus kene ngahutangkeun daripada sedekah, sementara memang kitu. Naon sababna? Sabab ari sedekah mah kadang-kadang jelema nu minta-minta teh cuman iseng wungkul, cuman gaya wungkul, padahal jero-jerona mah beunghar. Disebutna teh pengemis kaya. Model urang Jawa para wargi sadayana pagaweanana di Jakarta mengemis, di imahna mah mobil boga, imah gedong sigong, sawah boga. Kunaon atuh ngemis? Cuman penampilan. Pengemis kaya doraka diberekna ku urang. Tapi jelema nu datang ka urang nu maksudna rek ngahutang duit moal sapati-pati datang angin ku banget butuh, nu mata ngahutangkeun leuwih alus ketimbang sedekah untuk sementara. Para wargi kaum muslimin anu mulia, ngahutangkeun dina fikih terbagi. Aya nu ngahutangkeun hukumna wajib, aya nu ngahutangkeun hukumna haram. Kumaha ngahutangkeun hukumna haram? Ngahutangkeun ka hiji jelema eta kebluk mayar tong dibere deui. Baheula minjem duit 50.000 nepi ka kiwari can mayar-mayar, ayeuna geus dolir minjem duit 100.000 tong dibere. Naon sababna? Percuma dibere ge, jelema nu kitu mah tara mayar. Doraka merena ge. Atawa para wagi sadayana jelema datang ka urang nu maksudna rek minjem duit, teu naon minjem duit rek dipake maksiat. Mangka ngahutangkeun ka jelema nu salupa kitu doraka. Naon sababna? Sarua jeung ngabantu kana pagawean maksiat, ngabantu kana pagawean dolim, ngabantu kana pagawean doraka, tetep doraka. Cara dina kitab Irsadul Ibad para wargi sadayana baheula aya hiji ulama namanya Sufyan Tsauri. Kabeneran maaf dirinya aya hiji jelema tukang ngajait. Eta jelema nu profesina tukang ngajait teh nanya ka Sufyan Tsauri. Cek eta jelema, juragan ajengan Sufyan Tsauri ieu kuring ngajait jubah. Ari nu bogana jubah ieu teh sang raja. Ari rajanana teh dolim. Cing abdi kira-kira kaasupkeun jelema nu ngabantu kana pagawean dolim? Jawab Sufyan Tsauri, anjeun mah lain ngabantu kana pagawean dolim, dolim sarua jeung rajana. Lamun pek jelema nu ngajual benang, jelema nu ngajual bahan, jelema nu ngajual jarum, jelema nu ngajual kancing, keur ngaputna jubah raja nu dolim, itu ngabantu kana dolim. Lain ngabantu anjeunna dolim sarua. Kayana lamun pek dibuktikeun alam kiwari, lamun dina acara samenan rek nabuh wayang goek, urang teh nyieun panggungna, lain ngabantu kana pagawean dolim sarua jeung tukang gorekna, sarua jeung dalangna, sarua jeung sinena, sarua jeung panayaganana. Ngeun lamun pek jelema
ngajual awi, jelema nu ngajual paku, jelema nu ngajual pena, keur ngiuhan acara goekan itu ngabantu kana pagawean dolim. Nu mata para wargi sadayana sim kuring henteu nyanyahoanan ieu. Keputusan Majelis Ulama Indonesia seluruh bank adalah rentenir, rek BRI, rek BCA doraka tetap. Non sababna dengan duit di bank berarti ngabantu karena kelancaran bank. Minjem duit di bank nalika mayar kudu dileuwihan. Bolo qardin jaronab anil mukmin bahwa riba. Setiap jelema nu ngahutang duit kanu sejen nalika mayarna kudu make bunga nu kitu teh rentenir ngaranna. Ada kuring mah boga duitna diteunang di bank katok doraka naon sabaraha ngabantu kana pagawean dolim ngaranna. Lamun boga mah duit tong diteunang di BRI, tong diteunang di BNI, teuneun ge di bank syariah. Sabab ari bank syariah mah kaanteur ku agama. Kok kan bank syariah ge ku dileuwihan nya ngeun akadna beda. Kumaha pangna beda akadna melalui formulir kan. Ari bank BRI mah akadna teh mesti kudu mayar bunga, ari bank syariah mah akadna teh mah parobati. Da kulantaran beda akad beda. Cara model mana para wargi sadayana zina alias lacur doraka non sababna akadna beda tapi orang kawin melalui akad doraka tuh bahkan jadi ibadah padahal prosesnya gitu-gitu kan zina numpakan awewe geus ditumpakan tuluy diteunut-teunut tapi kulantaran akad teu sarua kawin kahiji awewe tumpakna kitu-kitu keneh akadna beda prosesna. Ari jinah madoraka, ari kawin mah ibadah padahal prosesna kitu ngeun akadna beda. Ari akadna jinah mah rayuan gombal neng cing ansaan sakali marah teu kuat hayang ngasaan bejana atuh engkewe lah deui moal ayeuna we ayeuna nepi ka awewe eta terayu kalawan rayuan gombal akhirna dibikeun ka eta budak lalaki jinah ngaranna berhubung akadna rayuan gombal doraka tapi ari kawin mah kitu-kitu keneh ngeun kulantaran akadna beda ceuk bapana jang tarima bapak nikahkeun ka ujang ka putri bapak suka sama suka make mas kawin ku sekian dibayar kontan harima abdi nikahna akadnya gitu nepi ka hubungan suami istri jadi ibadah beda akad sanajan prosesna sarua tetep aya nilai ibadah aya doraka. Nah para wargi sadayana bank syariah di mana urang minjem duit ke bank syariah nalika mayar ku dileuwihan ngeun leuwih eta teh lain bunga tapi disebutna maparobati ceuk MUI mangga eta mah halal ngaranna. Nu mata para wargi sadayana di mana-mana urang boga duit gede tong make kudu teuneun di bank ingamkeun ka Allah. Boga duit gede mah engke Allah rek nagantian di poe kiamat. Mayuqridullaha qardon hasana saha jelema nu boga diinjemkeun ka Allah. Allah tanggung jawab rek nagantian ka jelema nu eta boga duit. Kumaha carana? Boga duit gede pake ngabangun pondok pesantren, boga duit gede pake ngabangun madrasah, ulah ari masjid mentereng ari madrasah jeung pondok rayu duit tereh rug-rug sok jelema nu baroga duit para wargi sadayana injumkeun ka Allah Ta'ala. Allah janji intan surullah yansurkum di mana marana kabeh nulungan kana kehendak Allah, di mana marane kabeh nulungan kana keinginan Allah, di mana marane kabeh nulungan demi tegakna menjadi agama Allah.
yang surkum Allah pasti rek nulungan kamaraneh kabeh. Para wargi kaum muslimin anu mulia itu wa khaliqin nasa bihulukin hasan, termasuk para wargi sadayana akhlak tatangga jeung tatangga di mana-mana anjeun ngabangun ulah sok nakep teuing ngaluhuran tina bangunan tatangga. Urang abong kena gede duit nyeun imah nepi ka 2 tingkat, nepi ka imah tatangga teh katutup, nepi ka angin teh teu bisa masuk ka imah tatangga. Kitu teh teu ade jeung tatangga. Sanajan imah dibangun ku urang, dibayar ku duit urang, nu gawe dibayar ku duit urang, tetep lamun tatangga kirana teu ngeunaheun kulantaran ngabangun urang, berarti urang jeung tatangga teu aya pisan hak ka tatanggaan. Istilahna para wargi sadayana lamun pek dina aturan musik mah urang boga radio anyar, ditabuh satarik-tarik, didengekeun ku ceuli urang, disetel ku leungeun urang, radio urang dibeli ku duit urang, tapi kirana ka tatangga maka ngaganggu kulantaran suara radio urang tetep teu meunang. Sabab tatangga jeung tatangga hakna hiji seorang tatangga di mana ngabangun ulah ngaluhuran ti bangunan tatangga, nu kirana bangunan urang maka tegenah karasana ku tatangga. Malah dina sapali riwayat mah para wargi sadayana di mana-mana urang balaya di kota rek meuli bumbuahan atawa naon bae kade cangkangna ulasina katompoweun ku tatangga, lamun kirana tatangga moal kabere. Malah para wargi sadayana di mana-mana urang nyayur sop, lamun kira-kirana tatangga moal kabagean, penetan lawang panto, penetan janela, lawang nu gede tutupan bisi seungit na kameun ku tatangga, lamun sok tatangga eta moal kabere. Urang mah kumaha para wargi sadayana eta nyayur tatangga mah kabagean seungitna we wungkul. Atuh kirang bara jeung buku-bukuna cing cai-caina we atuh. Di mana urang balik di kota, urang meuli bumbuahan urang rek didahar ku budak urang, sipin budak urang, jang ulah ngadahar bumbuahan di luarnya disitian eueuh ku tatangga, sabab tatangga teu dibere. Urang mah kumaha para wargi sadayana meuli ramutan kencak katuhu nepi ka ngene cangkangna diaurkeun ka buruan tatangga, ari tatangga teu dibere hiji-hiji acan. Ngeri tatangga si anu balik di kota meuli ramutan nempo cangkangna we unggul aing mah teu kabage. Tah kitu teh hak katatanggaan teu aya. Wa khaliqin nasa bihulukin hasani. Hak katatanggaan tatangga jeung tatangga, jelema jeung jelema ciptakeun satu kulawarga jeung satu tatangga anu berakhlak mulia. Para wargi kaum muslimin anu mulia, simkuring teh salasana marakirang damang nyeri waos simkuring teh wengi tadi mah hurahang harungu maksakeun simkuring angkat ka dieu mengingat simkuring kalintang isina ku jam ulung kamari janji malam Jumat ku simkuring dieserkeun kana malam Kamis. Ternyata dina malam Kamis simkuring pamatnya teu hadir, simkuring kalintang isina tangtos pangasian simkuring kurang begitu nyegumakeun atanapi kurang begitu lami mengingat simkuring dan mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum